Peto Minangka tuan rumah Y20 atau Y20, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mere sumanget Konferensi Asia Afrika ancokeun sakumna delegasi. Dina prona Ridwan Kamil ngembarkeun mangpirang poin anu disatujuan dina eta kagiatan ka Presiden Joko Widodo keur dipadungdeungkeun kalawan gemet dina forum G20. Kegiatan Y20 atau Y20 dikokolakeun di Kota Bandung salila 2 poe dina tanggal 21 turta 22 Juli 2022. Salah saurang delegasi ti Afrika Selatan anu aup dina gala dinner di Gedung Sate Kota Bandung pe Kamis 21 Juli 2022 ngapresiasi forum Y20. Dirina miharep Y20 bisa ngaguar ngeunaan energi utamana krisis energi global, rasisme sarta isu ngeunaan kasataraan gender. Your expect or your about this to your country effective? Well, I would expect that we can really touch on issues such as energy, particularly nowadays because we're experiencing a global energy crisis. I would expect that we touch on issues of racism, touch on issues of gender, because sometimes, you know, women are not always included in space, not just women, the LGBTQI community. I think I would also expect that we talk about issues that have got to do with the, you know, the digital transformation that's going on at the moment. So yeah, those would be my expectations. Sajroning kitu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngapresiasi ketak Jawa Barat anu kawilang signifikan lebah nyukseskeun presidensi G20 ke Indonesia salah sahijina dina forum Y20. Pangna kitu delegasi nonoman mangrupa calon pamimpin dunya anu bakal nyokot putusan penting keur nagarana jaga. Mangpirang poin anu jadi kasapukan delegasi Y20 bakal ditepikeun ka Presiden Joko Widodo keur dipadungdeungkeun kalawan gemet dina kegiatan G20 sarta direspon jadi kawijakan. Dirina ge mere sumanget Konferensi Asia Afrika ka sakumna delegasi. Secara umum saya semangati mereka dengan semangat Asia Afrika tahun 55, bahwa dulu di Bandung kita lawan injustice, sekarang juga lawanlah ketidakadilan di berbagai multidimensi, ya. Ketidakadilan di ekonomi, ketidakadilan di sosial, pendidikan, dengan cara khas anak muda yang selalu bersemangat dan out of the box. Ridwan Kamil ngembohan akses keuangan digital jadi salah seji isu anu penting keur dipadungdeungkeun dina Y20. Dirina nandeskeun isu akses keuangan, digitalisasi tepi ka pinjaman online turta judi online anu jadi sisi negatif kudu dilawan. Tapi dina sisi sejena aya kamerdekaan demokratisasi keuangan anu bisa jadi instrumen keur nyorang inklusivitas akses keuangan ngaliwatan teknologi. Kegiatan Y20G madungdeungkeun revolusi digital kudu mampu ngaraharjakeun. Budi Hartati, Bandung TV.